Rok, tanya. Siapa aja lah, grogi. Lah, siap grogi-grogi baik. Islah yang bahelan tau lah, Neng. Ponca, datang-datang ke paruku. Siapa mau nyawa-nyawaan ke cicing? Isian nyawa ge, mau bisa ngebantuan aing iya. Bisa kunaon tuh rok, ngaran apa baturan? Kejusnya bisa. Bisa. Aing, butuh duit. Duit 5 juta, sang beli baju lebaran. Cenah sia bisa ngebantuan. Bantuan atuh ya aing, susah. Ya kemana? Ya kumaha cenah sia ngebantuan? Yah. Tuh aing kumaha are masalah duit mah bisa menyembek ke batur. Kumaha meureun cenah ka bantuan aing teh jelas jar itu lah. Pan dia pan. Teh jelas tah si Heri ngelkeun aing teh parugu. Ih, ngalunya kita mun kitu mah. Emang masalah nanaon? Masalahna mah sepele sih. Ngalunya ka mun kitu mah ninggalkeun babaturan. Coba ceritakeun masalah nanaon? Aing cuman nginjem duit doang. 5 juta. Ya, kira-kira minjem duit. Udah jelas ya, mah. Eta si Arok minjem duit 5 juta. Pantes kan ditinggalkan ku Seri. Jih, ya eta mah bikang. Anak saya eta. Aing karak nulu. Baju hejo, buuk panjang. Gulis ya, mah, sana. Wah, udah bebejain ke si Arok, ya, mah. Ya aing amun kenalan sorangan mah tewani aing. Woi Rok, geus ulah dipikiran duit mah. Aing boga yo, boga barang bagus yo. Naon maksudna? Barang bagus, barang bagus. Ieu aing keur parusing, minjeman duit mah henteu sia. Geus gerak ka dieu. Geus ulah dibawa pusing. Ieu mah barangna, barang langka, aing ge karek manggi deui. Non sih sia tadi barang langka, barang langka. Non sih. Udah lah tuku sia. Naon? Tuh, udah lah tuku sia. Dih, ya heueuh, aing karak neuleu. Oh, geus saya samperkeun. Rok, tanya. Siapa aja lah, grogi. Lah, sia grogi-grogi bae. Geus lah yang behelan teu lah, Neng. Pan sih lompat. Geus rok, geus sang cabai. Aing pahot tadi aya urusan. Kita meligas ku mah. Geus geus sang cabai. Pake aya urusan nek meligas. Neng. Neng. Bruh. Eh tunggu. Tunggu. Urang titik tadi meneng nu ka kiri bae. Gua engke teu nyaho. Hai. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Tolong. Itu di mana dia udah buka meureun. Sia mere bikang kaing geulis henteu kitu deui, kitu deui. Gua geus teu nyaho mun bikang nokot kitu.